Isyarah cek ahli tasawuf bahwa di mana jelema geus diangkat jadi wali bakal bisa ngabedakeun antara dua perkara nu lalawana. La yakunul arif arifan hatta yasula lahu tamyiz baina didde. Moal aya jelema marifat ka Allah eta marifat sehingga hasil ka anjeunna ngabedakeun antara dua perkara nu lalawana. Nu duanana jelas ka anjeunna sehingga bisa ngabedakeun antara rububiyah jeung ubudiyah dina hiji tempat, hiji perkara. Bisa ngabedakeun antara ruhaniyah jeung basyariah, bisa ngabedakeun antara hisi jeung mana, bisa ngabedakeun antara kudrat jeung hikmat, bisa ngabedakeun antara alam amri jeung alam kholqi, bisa ngabedakeun antara syariat jeung hakikat, bisa ngabedakeun antara fana jeung bako, bisa ngabedakeun antara sakar jeung sahwi, mabok jeung waras. Wa hakadza sairu diddin al maujudin, kitulah seluruhna anu lalawanan dua nu aya di maujudat mumkinat di dunia nyana selalu bisa ngabedakeun moal kasaliru. Allazi waqa bihi tajalli bainar rububiyah wal ubudiyah, anu memang terjadi tajalli antara rububiyah jeung ubudiyah, jadi geus moal kasaliru. Urang mah kadatangan kiai kasaliru kene ieu kiai ka mana ieu arahna ieu ngajakna ka mana saliru urang. Wali geus moal saliru pasti Golkar. Geus moal saliru ieu. Ah, urang mah masih kene keliru antara ieu mutiara, mutiara asli apa mutiara buatan. Urang mah kaliru. Ieu teh kitu kinyang asli apa kinyang buatan. Lantaran nu dipake ku Habib Rojak kabeh hurung. Teu nyaho asli apa buatan. Ditipu urang mah. Jadi teu nyaho tukang batu bisa ngajelaskeun nu asli jeung nu henteu asli dina belebah batu. Tukang pakaian bisa ngajelaskeun ieu nu katun asli ieu nu lain. Bisa ngajelaskeun segala rupa. Nawali mah bisa ngajelaskeun pertama antara rububiyah jeung ubudiyah. Aya jelema make udeng-udeng, make jubah, make jenggot, aju tungkul bae. Asal ngomong aya batuk setik. Kurang manggis aja bae wali asana ieu. Wali asana ieu. Aya jelema make lepis, kemudian make kaos, teu make kopea-kopea acan, make kacamata hideung. Wah, cek urang asana anak berandal ieu bae. Urang lamun neuleuh zahir bae kos kitu. Keliru urang. Nu lain wali di wali-wali, anu wali di lain-lain, anu lain kiai di kiai-kiai, anu kiai di lain-lain. Keliru urang mah teu bisa ngabedakeun. Sebab urang mah kakarak datang ka pandangan zahir bae, henteu nyulusup ka jero. Encan jadi wali kos kitu. Wali mah saliwatan doang ge geus nyahoeun, teu kudu kadeuleu, ngadenge ngaranna doang geus nyaho. Sebab wali mah amprok jeung para wali deui. Aya wali asup ka hiji daerah, nyana kakara ka dinya, nyana ngambe. Di dieu aya wali cak nyana, ngan teu bisa ngomong nya, teu meunang ngomong. Kaambe ku nyana. Kaambeun ku irung batinna aya wali kau. Mantak nyana nyahoeun, oh di dieu aya makam wali nu geus maot ku nyana katebak, geus maot tuh aya wali di makam wali. Kajahoan ku nyana, amprok irung nyana jeung wali. Kok bisa gitu sih, Jah? Heuh nya teu nyaho. Kok bisa gitu sih? Keke coba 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 supaya hayang datang ka dinya kumaha? Ya gampang. Hayang nyaho kos kitu teh gampang. Coba cenah jelaskeun kiai kieu. Heulana, lalauna, mun hayang nyaho babari sebenarnya. Henteu termasuk hese henteu babari jasa. Urang kuari diuk merenung dele ku urang kemewahan dunia, dele ku urang dunia, tapakuran ku urang dunia. Cet bae teh orang barang neuleuh Innova, Innova bae nya. Innova resep. Naiklah Fortuner lah, naik. Resep. Luhur teh cenah kieu tah mah teu kabeuli sekupi atuh sekupi. Sekupi turun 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 tanazul turun. Resep amat. Neuleuh sepeda resep, neuleuh motor resep, neuleuh mobil resep, neuleuh nu geulis resep, neuleuh hotel resep, neuleuh imah resep. Atuh kabehan kos kitu mah. Kabehan. Berarti eta halayak rame kos kitu. Tapakura. Dunia kurang tapakura. Tapakura. Mun hayang ceuli urang ngadenge suara wali, mata urang neuleuh wali, hate urang ngahiji jeung wali, tapakuran dunia bae heula dunia. Ke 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 mulai urang ka Kangjeng Rasul. Ja Kangjeng Rasul mah ditawaran Gunung Uhud jadi emas sakitu gejang perang embungin. Berarti teresepin karena dunia. Hiji, kedua ketika Kangjeng Rasul maot ku embung-embungna kana dunia ngan aya kacang doang sabelah ditinggal dahareun. Embung jasa kana dunia. J. Aya aing kok resep abad kana dua Kanjeng Rasul mah teu resepeun kana dunia. Jauh amat perbedaan aing jeung Rasul. Jauh amatnya. Luhur teuing Kangjeng Rasul mah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Abu Bakar Siddiq mun dikira-kira lauzina imanu Abu Bakrin, lamun ditimbang iman Sayyidina Abu Bakar Siddiq sorangan dicecepeh anu hiji deui urang kabehan masih kene beratan iman Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kakayaanana luar biasa sebab Abu Bakar Siddiq mah sudager pedagang. Tapi kok hebat amat, teliti kurang. Horeng Abu Bakar Siddiq mah teu resepeun kana dunia, urusan dagang, urusan kasab, kabelah dieuna dipake berjuang. Naon nu dibutuhkeun ku Kangjeng Rasul jang berjuang langsung ditangkes ku Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ketika memohon Kangjeng Nabi saha anu geus pangheulana sedekah dina poe ieu ngacung Abu Bakar Siddiq. Saha anu geus menyantuni yatim piatu poe ieu ngacung Abu Bakar Siddiq. Saha anu geus berkorban jeung demi kepentingan agama ngacung Abu Bakar Siddiq. Setiap Kangjeng Nabi nanya urusan dunia ngacung Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ditanya si Abu Bakar Siddiq, kok bisa kos kitu sih? Geus teu resep kana dunia. Bandingkeun diri urang jeung Sayyidina Abu Bakar Siddiq jauh amat. Bandingkeun deui jeung para wali-wali nu kabelah dieuna, Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Imam Ghazali, terus kabelah dieuna para guru-guru urang kabeh nu diangkat jadi wali, baik wali abdal, nukoba, nujaba, uropa, asoib, komo jadi wali kutub mah, mukhtar jadi imaman jadi kutub, boh kabeh anti dunia. Jaya aing resep amat ka sekupinya. Ih, kumaha sih? Tah atuh ai kitu mah berarti aya cara ieu supaya ulah resep kana dunia ieu. Kajen kukumaha ge aya cara. Jadi paksa-paksakeun ge ulah kena resep kana dunia hese bae. Tentu aya metode, aya kaifiat, aya cara. Neangan urang carana. Tangtulah ka jelema anu geus teu resepeun dunia. Urang lamun nanyakeun soal urang ulah resep kana dunia, nanyakeunna ka DPR moal kapanggih, datang ka modar moal. Moal kapanggih bae, nanyakeun ka DPR moal kapanggih, daek modar bae geus bae. Salsia nu modar lain. Moal kapanggih. Nanyakeun urang ka pamarentah. Tanyakeun ku urang ka pamarentah ieu supaya ulah resep kana dunia kumaha ieu hate ieu, moal kapanggih, datang ka iirah ge moal. Nanyakeun ka lurah moal. Nanyakeun ka camat supaya ulah resep kana dunia moal kapanggih. Nanyakeun ka bupati, nanyakeun ka gubernur moal kapanggih. Nanyakeun ka presiden supaya ulah resep kana dunia moal kapanggih. Moal moal kapanggih. Nanyakeunna ka saha nya ka MUI. Coba ka MUI tanyakeun. Ja ieu teh Majelis Ulama Indonesia. Wow, hebat jasa predikatna. Coba urang guguru kanyana supaya ulah resepeun kana dunia. Puguh nyana cicing dirinya ge hayang gaji. Moal kapanggih. Moal kajian kukumaha ge. Coba urang tanyakeun ka nu boga yayasan. Sugan kapanggih ye. Pondok pesantren nu boga yayasan coba kiaina urang tanyakeun supaya ulah resep kana dunia coba kumaha. Moal kapanggih sebabnya nu mantak nyeun yayasan ge hayang supaya kabeuli Avanza. Ka mana atuh neanganana? Ah, coba ke tukang sol, nu mantak nyana ngesol ge hayang dunia. Ngan didinya bae nya nama kasabna. Ka mana atuh ka tukang hordeng? Atuh sarua bae. Ka mana neanganana ieu atuh ieu supaya ulah resep dunia. Ulah resep dunia ka mana neanganana? Teangan kurang. Ja Kangjeng Nabi teresepeun dunia, Sina Abu Bakar, Sina Umar, Sina Utsman, Sina Ali, reng-renganana teresepeun kana dunia. Kemudian di zaman Tuan Syekh Abdul Qadir, Syekh Junaidil Baghdadi, Syekh Siri Sisi, Syekh Marufil Kursi terus teresepeun kana dunia. Kabelah dieuna wali-wali sangat teresepeun kana dunia. Moal diangkat jadi wali nyana lamun resepeun kana dunia. Haji urang teh hayang nurutan eta teh abe aambean urang teh bisa ngambe aambean wali. Dedengean urang supaya ngadenge dedengean wali. Dedelean urang supaya kadeuleu wali teh kumaha. Sebab lu kadeuleu ku urang mah kuari dedelean nu halayak rame. Nah, teangan heula atuh guruna nu bisa ngabalikeun fakta. Nu biasana perwatekan mata neuleu kana nu indah-indah supaya dibalikeun tak melalui guru nu teu indah tersep. Supaya menceli nu biasa diwatekeun ngadenge nu merdu-merdu ngeunah kuari dibalikeun fakta teu resep ngadenge nu merdu-merdu. Barang dahar nu biasana lazat jeung ngeunah nu diwatekeun kana letah kuari mah asa aya-aya di luar kalazatan jeung nu ngeunah. Teangan coba guruna tek bae kapanggih Habib Roza. Bang ngarokok bae. Teu akur ieu mah kos kieu mah. Lain guru ieu mah kos kieu mah. Gua lain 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 lain. Teu beres ieu. Kudu digantung ieu mah kos kieu mah. Teu kapanggih. Hese. Hayang ulah resep kana dunia teh teh. Aya cara. Unggal kitab tasawuf kabeh nyaritakeun kudu anti dunia, tapi praktekna ihya ihya hikam hikam. Tapi tetep bae hese bae tetep diaji mah diaji bae hikam. Malah hikam teh ya dikembangkeun supaya jelema teh ya, udunan kajana. Kuari mah nyieun kiai ge pasaran hikam bayar seorang 500.000 pan tolol. Anu diajina hikam dipasarkeun bulan puasa kudu mayar 500.000 tojaiyah antara hikam jeung mayar. Ndek kumaha coba? Dipasarkeun ihya mulai Rajab rawa puasa 4 jilid tamat bayar 20 dibayar gitu 2 juta mayar tojaiyah jeung ihya. Ka mana tuh neangan guru na ieu? Hese neangan guru supaya anti dunia. Sebab lu kos kitu bah henteu aya di pamflet, henteu aya di TV, henteu aya di iklan, teu bisa diiklankeun kos kitu. Nu mantak kuari aya di Jawa Timur bebeja. Siapa yang mau daftar? Kenapa? Nih ada guru hakikat katanya nih, seorang bayar 1 juta. Degungkeun abak teh jelema kos kitu. Banyak guru hakikat bebeja. Aya di Jawa Timur ka dieu datang. Kiai mau berguru hakikat. Di mana di mantep nih? Ada di Jawa Timur. Siapa kiainya? Si anu katanya kiai. Terus caranya gimana? Bayar 1 juta. Isi aing mendingan nampilingnya apa mendingan nu itu. Itu beres. Orang Jawa Timur aya aya bae. Aduh, masya Allah. Tah kacaritakeun mah guru hakikat mah hese ngan andai kata kapanggih kuari, andai kata kapanggih pasti diberi cara. Subhanallah. Atuh anjeun kuari mah kudu nginget-nginget heula bae ka jelema nu teu resepeun dunia, ingetan anjeun ka dinya bae heula, pasti kitu tah cak guru. Per hari anjeun eta napakuran inget bae heula, inget ka jelema-jelema anu teu resepeun dunia, inget bae heula. Mulai inget ti guru ente, guru nu pertama, guru kedua, guru nu ahli-ahli Allah anu teu ingeteun kana dunia. Sok baca bacaan silsilahna, eta jelema anti-anti dunia. Baca Fatihahan, baca Fatihahan, baca Fatihahan, renungkeun. Sok ngarenung heula, direnung kurang dititahna kakarak sakitu doang, merenungkeun jelema-jelema anu henteu resep dunia bae heula, ngarenung bae heula, ngarenung. Moal bisa sekaligus, moal guguru kos kitu merenung heula ingatan urang teh ka jelema-jelema nu teu resepeun dunia. Mulai ti guru urang nyaho kana teu resepna dunia, lantaran dibere nyaho jelema nu teu resep dunia teh cuek terhadap dunia. Urusan dunia nak boga jeung teu boga lain urusan nyana, urusan Allah tama, tapi urusan teu resep jeung resepna urusan nyana. Mulai tek naik naik kaluhur, naik kaluhur. Iyalah jelema-jelema nu diangkat ku Allah jadi wali, jelema-jelema nu geus leupas pikiranana tina dunia, teu aya ta'aluk kana dunia. Nah, kurang diinget-inget, diinget-inget mulai kaluhur naik naik, oh eta ahli-ahli Allah nu mantaknya bisa gitu diangkat jadi wali ge lantaran manehanana lepas tina dunia. Si eta guru nu eta, guru nu eta, guru terus ujung-ujungna ka Gusti, ka Kangjeng Nabi, ujung-ujungna ka Gusti Allah. Begitu dijieun ieu dunia, dijieun ieu dunia, nah ieu mulai harita Allah teu pernah melirik kana dunia. Jang nyoba ka manusia, diasupkeun ka jero hate. Oh kos kitunya dunia teh, oh kos kitunya dunia teh, oh kos kitunya dunia. Tetep encan keneh bae, encan keneh bae. Ngan geus aya ner-neran lantaran urang teh kuari manginget-inget jelema nu teu resep dunia per hari. Beurang peuting teh eta bae nu diinget teh jelema-jelema nu teu resepeun kana dunia. Dongeng-dongengna ku urang teh terus bae, carita-caritaanana terus bae ku urang diamati, dipahami, diamati, dipahami. Aya engke tepa. Horenganan lain kudis bae nu tepa. Lain kurap bae nu tepa, horenganan lain. Ta eta kos kitu ge tepa. Urang kuari ngahiji jeung DPR bakal katepaan bahasa-bahasa DPR jeung taktik-taktik cari-cari uang di dalam KDPR-an bakal nyaho. Urang babarengan jeung ahli ekonomi engke setik-setik urang ke bawah ku perekonomian. Urang ka babarengan jeung pemerintah setik-setik kaismean. Katepaan, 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 katepaan. Mulai urang kuari neangan jelema nu apik. Neangan urang kudu nu apik, anu apik bangonna teh embungeun kana dunia lantaran nu ku urang dibabaca unggal poe, direnung ku urang unggal poe, ieu jelema-jelema anu teu resepeun kana dunia. Berarti urang teh resep mulai ka jelema, ka kiai, ka ustad, ka tokoh, ka nu teu resepeun kana dunia. Urusan boga lain deui, urusanna teu resep, ulah aya takluk kitu bae heula. Terus sapoe mungkin pake make make naon gitu jangka waktu nu panjang, lain bulanan ya teh, tahunan. Dibere modal zikir, zikir dibere modal zikir, briefing deui jeung guru, mulai guari didongengkeun Kangjeng Nabi. Begitu Isra, Kangjeng Nabi tea didatangan ku nini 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 na mening mun geulis mah jore. Eueuh kan nini nu geulis? Eueuh, aya hiji lah, moal bejakeun, tapi ieu mah jore. Nini nini umurna bangsa 100 tahun, dia bongkok neule susu geus lambeng, neule mata cileuhan bae, caian bae, sungut geus ngacai bae, huntu geus eueuh hiji-hiji aca, ceuli geus kaluar, kulit geus kos kitu. Sangkilang ku urang dimodif di pakaian sedow misalnya, nini nini pakaian wedak ku urang gincu rapi. Urang neuleun nini nini kos kitu lain resep, asana ieu mah kuntilanak kajen tini nini tah. Tah, ieu nini nini kapanggih ku Kangjeng Nabi. Nanya Kangjeng Nabi ke malaikat Jibril, "Man ya saya ta dunia?" Oh, gambaran anak kos kitu, nini nini jobed jore. Lamun urang geus bisa neuleuh dunia kos neuleuh nini nini, saha nu hayang ka dunia? Saha nu hayang ka dunia? Nini nini jore culean, nyaho sia cule? Lehoan, culean, cileuhan, kemudian atuh ayeuna merehakan bae, batuk teu eureun-eureun, geus bongkok. Aduh, nini nini kos kitu. Pasarkeun coba, saha nu hayang ka model kos kitu? Moal aya. Kadeuleuna ku Kangjeng Nabi teh dunia teh nini nini, tapi begitu kadeule ku nu sejen, ternyata horenganan dunia teh kadeuleuna awewe anu geulis ya. Begitu Kangjeng Nabi ningali deui eta awewe ku geulis-geulis teuing, Masya Allah, matana bureuleuk, ceulina rancung, wih, pipina ge pohara jasa ngadaun seureuh. Ya Allah, biwirna ku beureum-beureum teh. Ya Allah Gusti, semampai ieu na mararcut jasa Gusti, mun pake nari teh kadeuleuan gulak-gilekna. Eta naon eta, geulis amat si awewe eta? Dunia. Oh, dunianya aya dua. Jadi hiji kadeleuna dunia teh nini nini piijideun, nomor kadua kadeleuna kos panganten piresepeun. Tinggal kembali ke diri urang. Urang kuari neuleuh kada dunia teh apa kos nini nini apa kos panganten. Seluruh wali neuleuh kana dunia percis kos nini nini. Wa kullul muluk, seluruh raja neuleuh kana dunia kal arus, seperti kos panganten. Wali neuleuh dunia kos nini nini, teu hayangeun nya nama. Raja, pemerintah kabeh neuleuh ka dunia percis kos panganten. Nu matak padesak-desek pamarentah mah, raja mah kabeh neuleuhna dunia sebab kos panganten. Wali ijid ngajauhan tina dunia lantaran kadeuleuna kos nini-nini. Balikeun deui ka awak urang, ai awak urang neuleuh dunia kos panganten apa kos nini-nini? Mulai tah, asana panganten. Asana panganten ya. Nu mantek berani ngeridit lantaran kadeuleuna kos panganten. Berani dina gitu langit biru lantaran kadeuleuna kos panganten. Berani muka warung tengah peuting lantaran kadeuleuna kos panganten. Berani nipu lantaran kadeuleuna kos panganten. Berani ngabohong lantaran kadeuleuna kos panganten. Berani ninggalkeun salat, ninggalkeun ibadah demi dunia lantaran kadeuleuna kos panganten. Tah lamun urang inget-inget kadinya bae moal bisa ingetkeun renungkeun kawali anu dedeuleuna kana dunia kos nini nini. Urang nanya deui teu daekeun horenganan dedeulean urang mah tetep dunia teh herang bae kos panganten bae, panggil deui ku guru. Mentek mun teu boga guru moal bisa. Cek guruna tingkatkan kuari. Kumaha carana tuturkeun jelema nu bisa neuleuh dunia kos nini nini. Nu mantak nyana bisa neuleuh dunia kos nini nini berarti boga pagawean anu mengarah kana dedeulean kos nini nini terhadap dunia. Tuturkeun Gus ya. Kumaha tuh carana? Tuturkeun para wali. Sok mulai dibere cara. Ieu ieu tah kieu tah pagawean. Ieu ieu kieu ieu tah. Ieu sok eta heula. Mulai nyana berang jeung peuting teh kadeuleuna mah akur bae jeung urang ngariung-ngariung wayah nyalateun nyalateun. Ngan perbedaanna kieu, ketika kasingsal teu dibere sholawat nyana mah teu ngacung. Pan aya bibrojak kelewat satu. Beda tah. Oh, nyalateun mah nyalateun tapi teu pernah mentolerir, teu pernah neuleuh kana luar daripada titahan nyalateun. Segala rupa kitu bae silaturahimna kitu dan kitu kitu. Oh, tuturkeun melalui metode. Geus urang mun teu boga guru tetep bae neuleuh dunia teh kos panganten bae. Tadi kakarak ngarenung jelema anu teu cinta dunia. Kuari mulai berangkat urang. Aya carana. Iya ya. Iya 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 mulai teng panggil deui ku guru. Berarti lain sakedeung waktuna. Tambahan. Ulah molor bae atuh ti peutingna. Molor bae sia. Carekan pasti ku guru. Molor ge kajen nonton bola mah. Manfaat aya eta mah. Tampiling sia. Mulai wiridna ieu teh nya, tapakurna ieu ieu teh. Set muraqabahna ieu. Sok. Mulai dipigawe teng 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 terus bersusah payahnya. Mun cara naik ka tangkal kalapa mah ngangsrot deui turun deui ngangsrot deui turun deui ngangsrot deui turun deui ngangsrot deui turun deui ngangsrot. Capek aya nu geus datang ka palapahna morosok. Terus we capeknya dan berusaha kos gitu tetek naik plek datang. Kecaritakeun datang we geus moal dibejakeun tah cara-carana moal kuat jeung hese deui. Jeung aing teu nyaho deui sebenarna mah. Barang urang datang ka dinya. Oh jahe. Orang dunia teh kos nini-nini ya Allah. Kunaon jelema ngudag-ngudag dunia. Sapira nini-nini bengking. Cileuhan, culean, lehoan, haju ngacai, haju sapira nini-nini atuh. Daek kira-kira urang hees jeung nini-nini. Kunyana dipangku urang ku nini-nini, meureunnanan beuh hapekna ge pohara. Sapira nini-nini make minyak na ge atuh hapek. Hapek lah nini-nini maka jeung kukumaha. Embung urang nini-nini deuleu nini-nini Allah, susuna geus datang ngambai datang ka tuur ka dieu tah. Sang geus bongkok maksudna bongkok. Mantak barang geus datang teh kadinya kulaon jelema ngudag-ngudag kos kitu gitu di nini-nini tah. Kurai ieu mah gancang caritana bae. Keur carita gancang ieu mah. Nyana kuari geus bisa ngabedakeun antara dunia. Baheula mah kos panganten, beuh luar biasa. Ceramah ge nu di deuleuna etana bae kan pun. Ka mamana ge eta bae geus pokona mah eta bae. Kajeun teuing kukumaha ge jakos panganten. Teu bisa dihenteu sebab encan berangkat mah pasti neuleuna ka dinya bae. Indah bae kajen teuing kahujanan tunduh lantaran deuk ngahareupan panganten sugan rada kandel panganten. Halo kandel. Geus kadinya bae. Kiai ngariung, oh geus dihebat-hebat ku batur teh lantaran nyana can pernah ngalakukeun metode, ngalaksanakeun cara, tetep bae udeng tinggal udeng, sorban tinggal sorban, okosna doang, horenganna nu dimaksud nama eta keneh, eta keneh. Kabeh kadinya. Geus lamun dai kadinya, kori kadinya, kiai kadinya, atau komo DPR mah, komo pamarentah mah, biang nama Habibie yeuh. Kabeh teu beres. Oh nu beres kabeh ge. Kecuali jelema nu geus teta didatang, celak, ngarangsot turun, ngarangsot turun, ngarangsot turun. Wah, capek luar biasa. Teu mahi 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun. Imam Ghazali 13 tahun. Kakarak datang truk ye, cek Imam Ghazali horeng ninin ini horenganan. Imam Syafi'i 3 tahun ninggalkeun aktivitas-aktivitas barang celek datang. Ye, horeng dunia ninin ini. Imam Hanafi 2 tahun, laula sanatani lahalakan Nu'man. Lamun henteu aya 2 tahun tagu gurunya na solok 2 tahun cilaka Nu'man nyana maksudna. Begitu geus datang, je horeng dunia mah ninin ini. Bagi jelema kuari nu geus datang kadinya neuleuh dunia nini nini. Ta eta hayang datang kadinya kumaha? Renungkeun heula anti nu ahli anti dunia, sanggeusna merenung diinget terus ku urang, silsilahna dibaca ku urang dina waktu anu tertentu. Kemudian urang dibere carana meronta urang hayang terus. Begitu urang geus usul ningali dunia je jakos dini di orenganan jelema ieu geus jadi wali sebab bisa ngabedakeun antara dunia nu kadeuleu nini nini jeung dunia nu kadeuleu kos panganten. Geus jadi wali tah. Nah, bisa ngabedakeun ente engke antara jelema nu datang boga sifat rububiyah jeung boga sifat ubudiyah. Kajian teuing manehanana kukumaha ge pakaianana, mungkin bae pakaianna rudin, mungkin bae pakaian necis, mungkin bae pakaian tamangan sakadar borongsong. Tapi nyana bisa neuleuh ke jerona. Masya Allah, bisa ngabedakeun ieu mah boga sifat rububiyah, ieu mah boga sifat ubudiyah. Bisa ditaruhkeun ku nyana. Cak aing rububiyah, rububiyah ieu mah jelema kajian kukumaha ge. Yah, mah nya jageringanan gaya kitu mah nya necis kitu. Hehehe. Nya nama keur nyamar kajian kukumaha ge. Papanya mah di Golkar, di Golkar ge keur nyamar alih abah urang pajar kiai bener. Jadi nyana masuk ka Golkar. Tuh, kuari geus kabeuli mobil pan di Golkar. Wah, itu teh bener, heuh teh bener teh. Kuari nyana buktikeun ku sia. Ge, ajak ku sia. Ayo, ajak ka mana? Sok. Ajak lelempangan bakal beda. Omongan bakal beda, tingkahna bakal beda. Lantaran rububiyah. Anu kunyana selalu dikeluarkan sifat rububiyahna lain sifat ubudiyah. Urang mengenal eta tea teu bisa saminggu, teu bisa sabulan, teu bisa satahun. Sok geura, kenalkeun geura, makin kebel makin kenal, makin kebel makin kenal. Sebab jelema geus datang ka dinya mah tetep nyana teh ngahalangan bae. Embung kanyahoan aya sifat rububiyah di dirina. Leuwih ngeunaheun pajar jelema bloon, leuwih ngeunaheun pajar jelema teu bagus, leuwih ngeunaheun pajar jelema lain ahli ibadah. Nikmat teu kanya embung kanyahoan. Ai urang mah pan hayang kanyahoan, urang mah kakara puasa Rajab 2 poe bage aing dong. Sia teh rek nurutan aing. Yeay, jadi naon sia mah hirup teu puasa. Puasa tuh sia mah sarujeng oroi koros. Aya puasa nganyerikeun batur. Geus teu beres sama geus teu beres sama banding dibebaskeun apa ka ditu katurunan. Teu beres apa. Jadi kakarak puasa sakitu ge sekali kajaon batur mah geus jadi wali embung kanyahoan, embung kanyahoan. Nah iyalah nyana geus bisa. Jadi ke wali mah katebak teh ku wali deui. Ku wali deui. Bagus. Urang can paham. Je. Ku dibaguskeun ku itu coba ge tuturkeun ku urang sabulan, tuturkeun satahun bakal kanyahoan. Sifat rububiyahna tetep iraha bakal kadeuleu we ku urang. Bakal kadeuleu bae, ngan tetep bae di bulen bae ku nyana. Embung kanyahoan, embung embung kanyahoan. Padahal deudeuleunana terhadap dunia teh geus okos nini-nini. Tapi nyana tetep bae kos nu resep bae, kos nu resep, kos nu resep bae, make batu 5 sekali dipake. Padahal teh ngaranna kos resep. Kos resep eta eta kos kitu kan. Penta ge teu dibikeun, resep atuh ngaranna eta mah. Ayo nu teu resep mah dipenta dibikeun. Aya teh ge mun dipenta dibikeun ojol. Atuh tolol tah mah ngaranna tuh ojol keneh bae. Satu saat tetap sifat rububiyahna bakal kajahoan ngan teu gampang. Sebab kunyana disumputkeun. Disumputkeun bae terus. Nah iyalah nu kurang kuari dicaritakeun kakarak nyaritakeun urusan ngabedakeun antara rububiyah jeung ubudiyah. Engke di mana kanyahoanana? Kanyahoanana ketika urang babarengan, sebab rububiyah mahaluha al-batin wal ubudiyah mahaluha al-zahir. Rububiyah eta tempatna batin, ubudiyah tempatna zahir. Ketika orang bareng dahar sifat hamba aya di nyana akur dahar. Nginum sifat ubudiyah aya, sare sifat ubudiyah aya, ngopi sifat ubudiyah ngaranna, ngerokok sifat ubudiyah gitu ngaranna. Malah batur puasanya nama henteu. Oh masalah guys. Oh sifat rububiyah can katara ieu kajen kumaha ge can katara. Ke katara-katarana ketika satu ketika aya kahuruan, misal aya kahuruan jelema nu tadina puasa bae, nu tadina ibadah bae harenggosan. Ho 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 nyana tenang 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 tenang, seuneu mati Allah kalem bae heulana. Urusan kahuruan-kahuruan bae urang ulah naon kitu ngaranna, ulah bingung, ulah panik, tenang bae, tenang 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 tenang. Tah sifat rububiyah mulai katingali ketika darurat. Batur kelabakan-kelabakan ulah nya namanya nyokot cai bae kitu. Pare pare timbul weh pada teh hebat, yes tenang bae nang Allah Allah. Urang mah lain kitu pan, begitu set pare oh mun aing waduh. Eta mah ngaranna sifat hamba. Je mulai takanyahoan ketika aya terjadi kematian, panik kabeh panik, ieu ceurik ieu ngahinging, ieu ceurik ieu ngahing, nyana selalu tenang. Dicengcerikan moal hudang deui. Eueuh dongengna nu paeh dicengcerikan hudang. Lamun aya nu paeh careurik aju hudang ceurik sia sadaek-daek. Tapi jauh tenang tenang, urang doakeun kalem bae, kalem kalem. Padahal di jero hatena mah manusiawi nyana ge sedih, ngan bisa nenangkeun ngaredakeun. Etalah katembongna rububiyah di dinya. Eueuh nu nang urang kabeh ge nang Allah. Hirup urang nang Allah, maot urang nang Allah, sehat urang nang Allah, kabeh nang Allah, tenang, teu kudu panik, kabeh ge terjadi eueuh di luar naon kitu gerak Allah. Eueuh nu tah bisa tenang, sifat rububiyah nanti dinya mulai. Oh kos tadi teh tah, kos tadi guru ketika murid kabeh dahaga neangannya neangan heula teu langsung ngadoan teu. Neangan heula kaler, neangan kidul, neangan usaha ngaranna. Padahal bagus bisa nyalaunan tapi henteu. Urang mah teu kudu neangan deui, aing ngadoa bae ka Allah. Geus aing mah boga doa manjur pokona mah aing. Geus, nu penting sia mere ka aing duit, duit deui bae. Urusanana. Ya, geus neangan kaler kidul wetan kulon neuleuh ka tukang ka kaler ka kidul eueuh sasaha. Mun masih keneh aya jelema moal. Mun masih keneh aya jelema moal kulantaran nyana sorangan kakarak ngadoa, ya Allah ya Rabbi, doa khusus set pajar teu jahoan padahal diintip. Karak sifat rububiyah timbul. Jadi lamun encan darurat atuh biasa bae teu katembong, geus tahunan hayang nganyahokeun sifat rububiyah lantaran salat mah bisa dibuat-buat kurang. Coba itu kiai itu orang intip salatna, salat mah bisa akur du sejen ge nu bodoh ge bisa nuturkeun Allahu Akbar Allahu Akbar sujud rapi bisa ditiru kos kitu mah eta mah urusan zahir. Maca Quran dreng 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 bisa ditiru tah mah kos kitu mah. Bisa ditiru tah mah, tapi jelema anu enggeus bisa ngabedakeun rububiyah jeung ubudiyah ketika darurat. Aya kejadian-kejadian, tenang. Misalnya urang kuari nyandung, nu kolot marah, tenang. Tenang, atuh lain tenang, atuh jalan nu tenang, nu kolot modar. Bisa nenangkeun ku kitu tah. Ya Allah. Jadi moal waka kajauhan rububiyah teh lamun can darurat. Ke geus darurat. Oh, tercengang kabeh. Kos kitulah sebabnya nama terus nyumput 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 dia sumput sumput. Nah, padahal geus nyaho setiap jelema nu datang ku nyana geus katebak, tapi kan henteu dijelas-jelaskeun, teu meunang. Teu meunang lamun dijelas-jelaskeun atuh nufur jelema. Nufur teh mabur. Ih, mu aing mah mesti ditebak ku nyana. Embung. Geus darah reket bae, padahal mah kanyahoan sih ngridit sih. Kanyahoan. Si ieu mah malah mah resep karangda, ieu mah resep atuh. Wah, malah mah nu rek rencana kawin jeung urang Karawang atuh kanyahoan kabeh. Ngan teu dibejakeun. Paling nanyakeun kieu dong musim naon di Karawang. Jipan aja ka Karawang-Karawang. Kos nyahoan bae. Paling ge kos kitu doang. Kalau menyana ngotot henteu geusan geus. Tuh, pan eta ente menyebut Karawang henteu ieu mah sugan bae atuh gitu. Padahal mah tek, oh geus karasa ka jantungna sial kanyahoan berarti aing ieu. Tah ieu lah wali. Jadi moal moal diangkat jadi wali lamun encan bisa ngabedakeun antara dua perkara dina mazharin wahid. Jadinya na bisa ngabedakeun ieu rububiyah ieu ubudiyah sebab kanyahoan kadeuleu ku nyana rububiyah batin ubudiyah zahir. Urang babarengan dina ubudiyah nah hungkul sifat kehambaan anak atuh tah mah kadeuleu dahar akur bareng, dahar akur, nginum akur, ngerokok akur, ngopi akur, sare akur, atuh kos kitu bisa dibuat-buat. Tetapi engke timbul rububiyahna satu ketika nyana sila tanpa disadari kebel amat eta silana teu katuturkeun ku urang, terobah-robah silana teh. Satu, kedua, satu ketika meureunnya keur manteng nyana ka Gusti Allah teu sare, beurang teu sare, peuting teu sare, terus asa nangis dua poe dua peuting teu sare. Nyanana teu boga pikiran ku kumaha, ngan kurang ditaliti ieu teu sare-sare, sifat rububiyahna keur manter. Eta kanyahoan kitu na teh ketika urang ngintip bae, lamun dijelas-jelaskeun mah tuh malah nyana teh ooploan eedanan ka dituna. Mun urang hayang nyaho malah nyana mah bebloonan. Nu mantak eta kitu Abu Nawas bebloonan, aya kawalian di jerona, aya wali di jerona, mantak bebloonan selalu tiba heula kos kitu bae embung. Lamun nyaritakeun urusan urusan batin harito sayang geus api lain embungeun, kecuali nerangkeun urusan-urusan dina kitab. Lamun urusan-urusan nyaritakeun ka jero moal deekeun sebab aya di jerona beusi katebakeun. Nah iyalah moal bisa kanyahoan, moal bisa diangkat jadi wali, can jadi wali jelema lamun encan bisa ngabedakeun. Mun geus bisa ngabedakeun ieu mah nini-nini horenganan, ieu mah nu ngora horenganan, eta mah geus bisa wali berarti tah. Ieu mah nu kolot mah rada geulis, nu ngora mah rada jore, wali tah ge sarua, wali mujbir tah ge. Eta kakarak dina urusan dunia, encan dina urusan makhluk. Ke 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 kiai geus kaharti kitu nama metodena bae saeutik miceun kakapiran. Emang kafir aya sabaraha? Urang lamun nyaritakeun dina tauhid mah kafir teh ngan hiji bae, jelema anu ibadah kasalian Allah. Tapi lamun dina ilmu thariqah mah kafir teh opat. Aya kufru zahir, aya kufru nafsi, aya kufrul qalbi, aya kufrul hakikat. Lamun kufru zahir mah gampang, jelema nyembah lain ka Allah kufur zahir. Geus ketika teu nyembah ka batu, ka patung, kufur henteu kufur berarti cak zahir. Naik wari kufur nafsi, ulah aya ngaku. Sagala rupa ge kapan nu Allah. Allah teh Rabbul Alamin. Ketika maca alhamdulillahirabbil alamin, sadaya puji tangtu ka Gusti Allah. Allah teh anu mangeranan alam, nu ngabogaan alam, nu ngurus sakabeh alam. Alam teh masih Allah. Urang teh ulah aya aku-akuan. Ketika urang aya ngaku boro-boro karena naon ka diri urang bae diaku, urang moal diangkat jadi wali. Dedelean urang tetep dunia panganten bae. Sebab aya kufur tete disebut kufur nafsi. Nomor katilu aya kufur kolbi. Kumaha eta? Di jero hate urang loba ta'aluk. Di jero hate urang teh kapan ieu teh dijieun aya 9 sumur. 9 sumur, aya nu nyieun 7 sumur. Di sumur-sumur eta lah kurang kudu dibersihan. Sumur dunia, sumur makhluk dan lain sebagainya. Tak eta ulah ngarentet di jero. Ketika aya sesuatuan di jerona termasuk kupur cek ahli tarekah, kupur kolbi. Urang salat mah salat tapi inget ka warung, kufur cek ahli tarekat. Sing hade ulah salah, engke sia ceramah kupur deh atuh bang ditalian sia. Cerita carekat ieu cerita tarekat, aduh antak berat tarekat teh lain zikirna kos kituna. Ketika orang Allahu Akbar inget ka warung, inget ka jabatan, inget ka manusia, inget ka motor, inget ka mobil, kufur loba jasa disebut kufrul kolbi. Iyalah anu kudu dibersihan. Moal waka kadeuleun nini nini eta teh dunia lamun kolbi na urang masih kufur. Mantak bahasa Tan Syekh Abdul Qadir, bahasa Imam Ghazali sing hade bahasa kufur dina tasawufna. Sing hade ngufurkeun ka makhluk teh Imam Ghazali, Tuan Syekh Abdul Qadir, Imam Kusyairi, Syekh Junaidil Baghdadi, lantaran nyana mah beda jeung syariat, nyana geus notog kana hakikat. Nu matak Ki Halaj dibunuh, digantung lantaran nyana ngupurkeun ka jelema kos kitu. Nah, iyalah kufur. Tinggal kufur hakikat. Hakikat tak kabeh ge ieu adalah nu Allah, Gusti Allah, dedelean teh Allah. Ketika urang neuleuh masih kedeh lain ka Allah, minimal eueuh daya Allahan, eueuh kekuatan Allahan, eueuh ilmu Allahan, berarti urang masih kena kufur hakikat. Iyalah anu bakal ditata ku ahli thariqah mah, tah zikirna, tah tafakurna, tah muraqabahna nya. Tah ulah datang ka kufur. Lamun urang geus bisa kufur zahir mah emang henteu, tinggal kufur nafsi dua, katiluna kufrul qalbi, kaopatna kufrul hakikat. Urang bisa tidinya, urang seuri di luhur je je nini nini eta mah mana tuh bareng di luhur nini nini beneran. Mulai engke lamun geus bisa neuleuh kos kitu, segala rupa kadeuleu, segala rupa katembong jelas tajali di dieuna ge tajalli. Tajalli teh ebre waqa'a fiha tajalli, jelas. Jadi jelas geus jelas. Mulai urang lamun engke ka hiji lembur ka ambe ku urang aya walian ya di dieu ye. Mun aya solihinan, aya solihin, coba tangan Haji Solihin di mana ge? Terus dia ngobrol batinnya na lantaran sarua itu teresep dunia, batin urang teresep dunia, nu teresep dunia jeung nu teresep dunia ngahiji. Urangna hirup keneh itu geus maot pan itu mah teu maot, sarua bae maot oge zahir hungkul teu maot pan hakikatna mah ngahiji. Urang lamun nyaritakeun kos kitu asa di alam mana, asa percaya asa henteu, apa apa iya apa henteu. Komo mun didengekeun ku Muhammadiyah mah tahayul teh mah kos kitu mah, tahayul teh mah kos kitu mah, angel keneh nya mah. Urang bae ge nu percaya apa iya apa henteu nya, apa iya apa henteu nya. Nah, lantaran jauh jasa jeung pemikiran urang, pemikiran urang jauh jasa. Iyalah metode-metodena nu eungap nu dibahasakeunana ku urang teh. Lamun naik ka tangkal kalapa ngangsrot, geus bararundas turun deui, ngangsrot bararundas turun deui, hayang datang ka palapah teh angel jasa. Taunan ngalaksanakeun metode-metodena ngaleungitkeun kakufuran opat: kufrul zahir, kufrul nafsi, kufrul qalbi, kufrul hakikat. Iyalah make metode jang kufrul zahir mah geus jelas aya ilmuna, ilmu tauhid. Tinggal ieu ta kufrul nafsi ieu nu deuk ditata ku ahli thariqat anu bajuna baju tasawuf, naik engke ka kufrul qalbi supaya di jero hate ulah bari segala rupa, naik ke ka kufrul hakikat. Datang urang tamat, urang seuri sorangan, urang geus seuri sorangan merenung, engke ge salat ge beda beda ge kadeuleuna salat ge lain deui. Kumaha teteg salat teteg, mun diuk teteg. teu edeg. Jadi lamun diuk teh mah diuk bae cenah mah teu robah-robah, batur geus balik ge nya mah diuk bae. Kos gitulah ala kadar penjabaran jelema nu diangkat jadi wali bisa ngabedakeun antara rububiyah jeung ubudiyah. Wallahu a'lam bishawab.